Al-babu sadisu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi parantos ngadawuh, man tawadoa li sholati, sing sahawae jalmi anu wudu bade ngalaksanakeun salat wuduna teh, wa sholat bereng weh salat, kafarallahu dunubahu, maka ngiparatan kana dosa-dosa naeta si jami ma bayanahu wa bayana sholatil uhro, antara tengah-tengah sholat nu bade dilaksanakeun sareng sholat dina waktu berikutna. Misalkeun wudu rek sholat duhur, sadosa ti duhur kasar kurang alati taliha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi parantos ngadawuh, manama ala wudu'in, sing sahawae jami anu rek sare teh wudu heula, fadrokahu al mautu bitil kalailah, dina wong eta teh les weh maut, digebikeun teh ngageuring sadayana badana teh, bahwa indallahi syahidun, eta jalmi teh mautna termasuk maut syahid nunggu Allah, eta syahid akhirat biasa dipulaksana. Ari syahid anu teu dipulaksana mah syahid nuju perang mempertahankan agama nu dipikado ku Gusti Allah, teu diibakan, teu disolatan, dibungkus nage ku anu anu dianggo we, leutik nage tong diwasu. Sapertos Sayyidina Hamzah makomna di bawah Gunung Uhud, kantos banjir tah, ayeuna mah dia teh ning didamelkeun saluran cai, kalarikeun eta taneuh kuburan teh, sehingga katinggal buehna teh masih kena utuh, nyawa teh masih utuh, darahna ge masih kena seger, malih kalau paksosan ge cenah katawis bergetar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ana imuthahiru sareng Kangjeng Nabi, jalmi anu sarena gaduh wudu, tegasna memeh sare teh wudu heula depan batal deui nya ku sare teh kan, ngan memehna teh wudu heula. Sapertos urang bade hubungan suami istri kan sunat wudu heula, anu atos beramana pantet pasti batal antel. Kaso imil qaimi, ku Allah dipasihan pahala sapertos jami anu siangna saum, wengina teu sare ibadah kumpul ka Gusti Allah. Punya untuk kasih ida ada yang tinggal ini. Tahajud teu wudu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man tawaddo'a ala tuhrin kutiba lahu asyru hasanatin. Saur Kangjeng Nabi
jami anu wudu bari gaduh keneh wudu, maka ku Allah dituliskeun sami sareng berbuat kebaikan 10 kebaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la sholata liman la wudu'alah wa la wudu'a liman lam yudhkar ismullahi alaih. Teu sah salatna jami teu gaduh wudu. Takal hadis sakitunya. Teras ku ulama mujtahid digali deui kumaha upami anu teu damang wudu teu kiat, tayamum wudu teu tiasa gitu. Tayamum teu tiasa. Boh teu damang nate misalkan repotnya teu tiasa uga, teu tiasa gerak. Atanapi jalmi anu gaduh luka atau di lukaan seperti jami anu hanya seperti yang jami anu tidak memang repot lah. Teu wudu teu tayamum datang teu tiasa. Eta sholat itu hormat waktu. Upami damang deui di kodoan, upami maot bade dipangkodoankeun ku ahli warisna atanapi dipit ya. Sholat mah sholat teu wudu teu tayamum sebat sholat pakidut tohuren. Jami anu teu tiasa wudu teu tiasa tayamum. Kemudian wala wudu'a liman lam yudhkarismullahil alaih, teu sampurna santesa teu sampurna wuduna seseorang anu teu diawali ku nyebat jenengan Allah teu ngaos bismillah. Santesa teu sampurna. Kumaha upami anu gaduh hadas ageung, misalkeun bade adus bade ibak hadas ageung, bade ibak ngilang hadas ageung. Pan sunat tuluy heula satasna adus teh. Oge sunat masa bismillah. Jangan gaduh hadas. Apaan haram? Masa Quran jamin gaduh hadas. Kata kumaha? Eta sok we ngaos bismillahirrahmanirrahim, maksadna ngamaksadan ngalaksanakeun pasunatan wudu atau tong niat masa Al-Qur'an. Terus wa qala sallallahu alaihi wasallam al wudu syatrul iman. Saur Kangjeng Nabi, wudu itu termasuk setengah daripada iman. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sibghatul wudu marotun faman tawadoa maroten kana lahu kiplani minal ajri wa man tawadoa salasan bahwa wudu'ul anbiya'i min qabli. Sibghatul wudu ari sampurna wudu masa balen. Sampurna terus sibghatul. Teh naon? Sibghatul sampurna. Asal sibghatul wudu asal wudu teh sabalen. Paman tawadoa maroten kana lahu kiplani mina ajri, sing sajami anu wuduna dua balen maka gaduhan dua
pahala ya. Jadi sah wudu sabalen oge. Hoyong gaduh pahala dua tikeleun dua kali ngawasuh dari mulai nu parduna sunatna nya sabal soalnya sekap seperti wuduna jami anu rek salat samporet waktos misalkan bade salat lohor samporet waktu lohor nate nah kasarean atanapi dalam perjalanan ningat jam alah ning waktu salat teh mung 10 menit deui teras dari masjid kapenak tah wudu nate wajib sabalen wajib sabalen nate karena upami wudu na sampurna bakal kabujeng asar manten sabal nate wajib kados teh nya upami lantis sabalen teh nya upami lantis kusa balen urang mah kan kana seueur sae teh ya sok kolok sae pan urang upami lantis teh kudu balen berarti nu dua balen teh direkan sabalen upami hoyong gaduh pahala 3 balen teh nya tambihan deui we 2 deui eta mah 4 nya mun anu tadi nu 2 teh eta hiji atasnya nah wudu nu 3 balen teh eta teh salah sawios pademelan wuduna para nabi mingkobli nabi-nabi sebelum kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numawi kangjeng Nabi nuju diisrokeun dimi'rajkeun ningal hiji kaum ngagunuk anu moncorong cahayana tina pamunteuna tina panangana tina peana tina rambutna lajeng Nabi naros ka malak Jibril man haula wahai Jibril saha eta teh al anbiya awil auliya awil ulama saur malak Jibril oh la sanes Muhammad eta teh tina sapalihna umat anjeun anu ketika hidupna tara batal maksa teh batal wudu teh ketika batal wudu gitu. Nya bade kumaha diangkatna doa seseorang upami ngadoa teu gaduh wudu gitu kan. Karena kalabat teu takdim kana ilmu upami urang ngaos teu gaduh nya pamari ngaos Al-Qur'an mah kan wajibnya wuduna teh ngaos Yasin ngaos tahlil batal teh wudu deda ngiringan ka batur terus nyebat jenengan Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani kapungkur nuju meneng keneh upami nyebat si Abdul Qadir 312 teh pegat beung rencang mah gitu. Komo nyebat dengan Allah mawi ku Allah di wagel Abdul Qadir eta pademelan tos kantunkeun hawatos ka umat akhir zaman kemah bujeng nyebat kami anjeun nyebat kami kaula ge jam itu teu garadu ayeuna tahlilan sok cek anu gadua apa sih mun teu bakal seueur mana anu yasinan cek setiap yasinan biasanya pengiasnya ge pasian yasin teu dicabat berarti
Sedangkan mual manfaat cina ilmuna anu ngaos teu gaduh karena teu sopan bangahnya Saya apa namanya? cai seueur Darurat. Wah, darurat kemarin ini. darat kedua Darurat kedua. tah lagi baca ngagota itu ingatnya Pembacaan lagi gitu. Ngobrol. waduh numawi sepuh kapungkur ngayakeun ruang riung teh kitu sugan we beurang mana we kitu jaminan dijabah duana teh disaangkeun ngariung teh aya bener 12 gitu. Terus wa qala sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu sholata ahadikum idza hadasa hatta tawadda. Moal nampi Gusti Allah kana salat seseorang upami teu gaduh abdas. Jami anu gaduh hadas. Nyai ngahaja satu rumah moal berenang. Nya, kanya urang mah gitu. Tapi teu mustahil. Hiji jamina aing albat Islam misalkan atau napi memang Islam na KTP nama tapi nembe dari salatna nembe ngupingkeun pangaosanan misalkeun teu mustahil. Sepertos dongeng almarhum Abah Ayat nuju Jamal di mana di Sidung. Aya aki-aki unggal lohor asa teh sok nago ningalikeun Abah cenah kitu. Di masa mah ditaros nya ka damel Sidung. Nya teh cenah hayang salat. Sok ningalikeun ngalangkung anu salat teh cenah. Naon kan? Nya. Motor cenah. Ujian teh. Nah, hayu eta salat mah nah kitu. Nya kan can bisa jampena. Ayolah salat ngiringan. Tah cenah da makmum keur salat teh ngan budak aya kasai wudu nyata kitu. Kita resep cenah sok kunaon cenah kitu budak nyata boson gitu bae beunang. Tah ngarah teh batal wudu salat teh sukanna. Abah mah kan heureuy kitu cenah. Da mun pati terang teh nyaan we cenah. Salat teh hitu teh teu bet wudu deui da kakuping dut gitu. Teu wudu ditaros we geus salat teh cenah gitu banyak nih teu wudu apaan teu bet batal. Ada teu wudu. Jadi mau batal wudu. Heureuy teh tapi asa Ya heureuy tapi nyaan gitu. Abah mah heureuy kitu teh ngan si bapak itu buat sabar. nah itu wudu. Nah, teh itu cenah. Nya ning teu wudu berarti batal nah apa teu wudu. Nah. Kan untung teu katincak. Jadi takut dan naon. Pahang lah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al wudu'u alal wudu'i nurun ala nuri. Wudu deui padahal gaduh kana wudu. Eta teh cahaya di atas cahaya. Sebab tajdidul wudu nganyar-nganyar wudu gaduh karena ge wudu wudu deui we tuh sabageurnya Timpah. eta urang mah
Teh wudu gitu betul wudu. Ada batal. Itu bakal bakal. Batal. Bakal bakal kan tuh dia. Era kudu. Atanapi batal wudu. Nah, terang batal teh atanapi memang akisin seperti kerjumaahan. Sali imitna ngageser nunutannya. Agoloyong ka pengker atau ka payeun atau ka pinggir. Itu batal sotenan upami imitna teu ngageser. Ya, gak ada wudu calik. Sok jumaah. Da teu wudu deui teh. Salat bae. Ini ngarehekinya. Ya. Dari hok Era sih. Ada teh kan hari terang. Itu terang kenapa punya? Binaungin Pak. Isinya sebenarnya kumanya. Jadi kajian tinggal lawan pasti ke Allah. Nyetesa saja butuh tisa sholat tante dosa ongkot tuh. Pan haram sholat tegaduh bodoh gitu. So eta nganu ngakuloyong jumahan. Nah, nyenak eta kamera. Da babaraha hiji na teh atuh. Ngalek-lek. Yang nyuruput oleh hanan. Sing goreng sirama-rama eta mah. Nanya. Bukan disuruh Ada yang salahna. Tapi mun kitu mah ya beneran ya. Nah, ada bingkeng-keng sanjungan teh apang betul nunutan. Bisa ya. ada mah hujan ke mana? Hujan. Kebluk. San goblok. Jadi berhasil dunutan. Pelit kan kedul. Aduh, ya Allah. Udah tahu tilah. Nah, yang kudu tanya. Selamanya istirahat lah we sebelum ke masjidnya. Setengah jam ngarejep gelanya. Entong di doping ku bodek udah kebiasaan lah hal jantung kena. Soalnya kan ku bodek ku rangkap gitu. Untuk perjalanan seperti itu. Tong boga sama abdi gitu kan. Da minum setiap pire karena bodrek Ya sekolah. efekna ieu Ya. diagnosis ke awal teh Ya. tina itu tina darah teh tar kata Ya. Ya setelah datanya aku bodek bertemu. betul. Nah, menekan istirahat. Jadi kecanduan. Menekan istirahat. Gantungan skristi kan. Apa itu nulis perjalanan teh. Lagi rumah ini. Nitarinya. Nitari ya. Kamar malam. Kamu dulu di kubantal, batal. Tapi yang harus teh kayak nama ya di Selasa di masjid kayak gitu ya. Datang musafir gitu ya. Ya. Istirahat gitu. Di pasihan bantal, di pasihan tempat sare di masjid kayak nginte gitu. Itu sebiasa udah ada hadir. Sebenarnya yang ngalir karena bantal gitu. Yang mawi so aya yang peringatan haram tidur di dalam masjid datang sana beli ada hadir. Beri ada hadir. Nyiduh. Masih Lo kata kajabi di bantalan. itu nanti dikecerotkeun. Es teh nyidu. Mong dah hadir teh eta teh aya najis yang teu. Maksudna upami bau berarti najis. Karena tak hadir tina kantong nasi. Udah itu bau berarti Sisa makanan. tina sekitar paham lah gitu. Tapi upami kagak di masjid teh bantalan we. Di bantalan. Memang we
bisa haram teh ya, bisa haram bisa henteu sari masjid teh. Hiji bisa haram ngahalangan sholat sarena teh atau tapi ngadahdir nya kajabi nyata ngobantah sareng teh ngahalangan anu sholat seperti anu head nya haram ka masjid teh istri juga head upami darahna teu aman neta sama masjid ai aman mah anu mah sok teh teu haram mah mung makruh naon ka masjid nya apa atuh keur nyaba misalkeun istirahat nya nyaba teh di masjid tari aman mah moal netes nya ka masjid mung makruh atau tapi nyenak senal dikeresekan keur nyaba ieu da melang sejarah di panjarahan misal ka masjid haram satena hiji pami motoran atau ting halang anu salat aya ting halang anu salatna bari aman dari keresekan teh nya teu haram makruh pancingan nu dilaan kieu nya made langsung anu kana lisan dilaan di selapun erang-erang makruh teh upami teh ting halang anu salat barang dahar di masjid haram upami ngabalaan masjid aya teu ngabalaan cepet haram makruhnya tartibna keras naon teh naon rasa dipilihan urang mah jadi aing ke lebaran teh haram ke lebaran segala bala kecelakaan stick di muka itu kopi balatak tapi terasnya cenah dasar mah masjid di luar yang mana ceng eta teh ngarabut di buruan masjid ya sami wae da sarua sana waktu azan di terasana ge asal tanah tos wakaf kanggo masjid status atas masjid udah ngarokeun masjid jadi kelebar mah jadi haram jadi aya teu ngotoran mah makruh misalkan diasbakan dadah tebet ngajak ka masjid oge ngan sawaktos ya misalkan di aroman benyarande teras di luarnya nya sabawa itu mah masjid teh tapi aya nu murag dahareun teh disapukeun dibersihan dan teu ngajadi jika masjid sawaktos-waktos nalika aya acara al babus sabiu wallahu a'lam bissawab al-fatihah sama bitahalumi tawasalna bitalimi amtarzuqana wasi'a wa amtarzuqana mungkin gusti ngamanfaatkeun kana ilmu nu dikasih mugi Gusti ngawurukan kana ilmu bimanfaatkeun mugi Gusti masihan paham abdi sadayana sareng kawali sadaya dina ilmu agama abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangulukan mugi Gusti ngarizki kajembaran kaaman mulai sholli wa salim daiman abada ala habibika khairaki kullihim Muhammadun basyarun wa laysa kal basyari bal huwa ya
takun wala sukal hajari sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karami li amsatun lutfi biha rawabail hatimah al Mustafa wal mursala wa nahuma wal fatimah Allahumma salli wa sallim